Jadi tong nyalahkeun Allah lamun bisnis hancur, tong nyalahkeun Allah lamun usaha gagal wae, da maneh mah ruku ge can bener cek pangeran. Da zaman nu memperbaiki salat mah hidupna akan lebih baik. Mangga tingali Al-Baqarah hafidu ala sholawati was sholatil wusta wa qumu lillahi qanitin. Jaga salat maka Allah akan menjagamu. Perbaiki salat maka Allah akan memperbaiki hidupmu gitu. Sing hade salat caroge bojo bakal bager otomatis. Sing hebat salat istri caroge insyaallah tidak akan berpaling ke lain hati. Gitu tah kan. Lain meuleum menyan. Tang salat sing alus. Ari ieu mah kumaha ari caroge sieun berpaling ari manehna salatna malaweung wae takbir ku ketinggalan. Sok ibu-ibu sing sarae salatna sesuai hukum tingali caroge moal aya kawani moal keur di imah. Astagfirullah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin khatamin nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah al-malikul haqqul mubin wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu shadiqul wa'dil amin. Amma ba'du ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi atini mahabbataka wa ma'rifatak. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Puji sareng syukur urang sami-sami panjatkeun ka hadrah Allah Subhanahu wa taala. Shalawat sareng salam mugia dilimpahkeun ka junjungan urang sadayana Sayyidul Anbiya'i wal Mursalin nyatana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para wargi kaum muslimin wa muslimat jamaah pangaosan anu istiqomah sateuacan dilajengkeun kana hanca urang ngaduakeun anu wafat nu teu damang sareng anu ngaduhan maksad. Anu wafat Bapak Haji Anwar bin Bapak Wiharta, mudah-mudahan pupusna netepan husnul khotimah, ditampi amal kasayanana, dihapunten kalapatanana di alam barzahna sing adina rahmat sareng magfirah Allah Subhanahu wa taala. Oge ibu rama urang anu parantos ngantunkeun alam dunia, guru-guru urang anu parantos ngantunkeun alam dunia, wasilah doang urang sadayana marantana di alam barzahna sing bararingah tambi-tambi rahmat sareng magfirah Allah Subhanahu wa taala. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Lajeng nu teu damang nomor kahiji Bapak Amin Effendi bin Bapak Patah, lajeng Bapak Rohman, Ibu Nunung, kemudian Sri Sulastri, lajeng Bapak Ocid bin Bapak Rohadi, lajeng Ibu Eti binti Bapak Tisna. Mudah-mudahan ini teu daramang ku Allah Subhanahu wa taala sing enggal disarehatkeun. Bisirril Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Lajeng wagaduhan maksad nomor kahiji Ustad Arifin Ciaul Pangkalan, lajeng Ustad Dida Sahida bin Bapak Asep Mansur, lajeng Bapak Haji Erwin bin Bapak Udin, lajeng Ki Haji Guswan Sego sareng jamaah haji, lajeng Bapak Jama nuju ngabangun hayang digampilkeun, lajeng Pondok Pesantren Al Jihadiyah Balandungan. Mudah-mudahan nu dipimaksad sadayana sing diijabah dikabul ku Allah Subhanahu wa taala. Oge jamaah nu hadir wengi ayeuna ngagaduhan rupi-rupi maksad dina manah masing-masing. Wasilah thalabul ilmi, wasilah silaturahmi sing enggal diijabah dikabul ku Allah Subhanahu wa taala. Bi barokati Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Hadza hadiyatuna ila hadrati syaihina wa mursidina sayyidina Abi Hamid Muhammad bin Muhammad bin Ahmad At-Tusi Al-Ghazali wa ila hadrati syaihina wa mursyidina sayyidina Muhammad Nawawi bin Umar Al-Bantani nafa'ana Allahu bi ulumihima wa tasnifatihima wa ta'lifatihima wa asrarihima fid dini wa dunya wal akhirati. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Salajengna wa iyyaka angtal tapita yaminan wa shimalan fi sholatika. Dawuh Imam Ghazali, kamu harus menghindari luak lieu ka kanan kiri ke salat. Jadi mas kalau lagi salat diusahakan jangan lirik kanan lirik kiri, fokus ke tempat sujud. Walaupun di kanan itu ada yang buhai-buhai, jangan dilihat, dipoto aja. Makruh upami urang nuju salat ningali ka kanan jeung ka mana. Jadi bahasa keren mah tong culang cileung. Jadi makruh salat naon? Culang cileung. Kos keur ngaji atau mikiran balik karah geder ngajina ge. Wa iyyaka angtal tafita yaminan wa shimalan fi sholatika. Dawuh Imam Ghazali, kamu harus menghindari lirik kanan melirik kiri ketika waktu salat. Jadi tapi hasil kamari ge dipantau gitu nya. Jamaah teh salat teh kieu we Allahu akbar. Apan manfaat ilmu teh? Teh culang cileung kieu we. Da bojo nanya kalau bedog di tukang. Lajeng summa kabbir lirruku'i. Kemudian
ketika hendak ruku sunnah membaca takbir. Jadi jangan turun tanpa bacaan. Makruh lamun turun kana ruku teu maca naon. Minal jinnati wan nas. Kareng hapeula nya ulah langsung. Minal jinnati wan nas. Turun we Allahu akbar tah. Ngucapkeun Allahu akbar menuju ruku eta hukumna sunnah. Makruh lamun turun kana ruku teu maca takbir. Allahu akbar. Terus warfa yadaika kama sabab angkatkeun dua tangan nya. Minal jinnati wan nas sunnah ya Allahu akbar tah bar teh pas dampal tangan nyampe lutut ieu mah leungeun can nepi barna geus beres kira ngawas tadi biasana teuing tara kitu nya Allahu akbar jadi bar akhir kalimat takbir teh pas tangan menyentuh lutut. Pahamnya? Bisiknya Allahu akbar. Karena gaya ini trukuna takbirna beres. Mas tahun dijadiin imam hari buat pan tukang ngaji unggul di tukangna. Aduh teh areueuh mau teu balik. Sunnahnya ketika hendak ruku yang pertama sunnah baca takbir, yang kedua sunnah angkat dua tangan dan pembacaan takbir wa mudda at-takbiro ilantihair ruku dan kalimat takbir tersebut sunnah dipanjangkan sampai tangan menyentuh lutut. Allahu akbar. Jadi tong nyalahkeun Allah lamun bisnis hancur, tong nyalahkeun Allah lamun usaha gagal wae, da maneh mah ruku ge can bener cek pangeran. Da jalma nu memperbaiki salat mah hidupna akan lebih baik. Mangga tingali Al-Baqarah hafidu ala sholawati was sholatil wusta wa qumu lillahi qanitin. Jaga salat maka Allah akan menjagamu. Perbaiki salat maka Allah akan memperbaiki hidupmu gitu. Sing hade salat caroge bojo bakal bager otomatis. Sing hebat salat istri caroge insyaallah tidak akan berpaling ke lain hati. Gitu tah kan. Lain meuleum menyan. Tang salat sing alus. Ari ieu mah kumaha ari caroge sieun berpaling ari manehna salatna malaweung wae takbir ku ketinggalan. Sok ibu-ibu sing sarae salatna sesuai hukum tingali caroge moal aya kawani moal keur di imam. Paham? Sok salit-salitnya orang berbenah. Yang pertama ketika salat tidak boleh lirik kanan lirik karena hukumnya makruh. Tapi bisa ngajawab gitu hukumnya makruh. Kedua sunnah ketika akan ruku ucapkan takbir dan angkat dua tangan. Kemudian takbirnya sunnah diperpanjang sampai tangan menyentuh lutut. Jadi menyentuh lutut. Kade ya jamaah malam Jumaah. Salatnya hantem ai ruku nyekel bitis. Ruku nyekel bincurang parati main bola teh ningan. Makruh teh kan. Komo tika keunung maka handap nongeng sakalian atuh. Sunnahna megang lutut bukan megang kaki betis bukan. Tuh kan. Urang teh nyebut urang da loba baturna tenang. Gitu. Allahu akbar. Di urang mah nya Quran geus jelas, perintah geus jelas, jaminan geus jelas. Toha ma anzalna alaikal qur'ana litashqa. Aku tidak menurunkan Al-Qur'an kepadamu untuk mempersulitmu, tidak. Justru Quran mah jadi mudah.
Kumahanya usaha abdi hayang lancar, bisnis abdi hayang berhasil, rumah tangga abdi hayang harmonis, budak hayang saroleh, nu belajar hayang berhasil, pamajikan abdi ulah curiga wae. Jawabanana salat we benerkeun saur Imam Ghazali. Lempengkeun we salatna sesuai jeung hukum, taya jaminan ti Allahna hafidu ala sholawati was sholatil wusta wa qumu lillahi qanitin. Jaga salat, pelihara salat, perbaiki salat, percantik salat, maka kehidupanmu akan dipercantik oleh Allah dengan otomatis. Hayo wiridan. Air ruku nyekel bincurang. Cek pangeran teh lain aing koret, lain mau ka diijabah, eta ruku benerkeun heula eta ruku. Dan kemudian ieu saha nu nyariosna Imam Ghazali. Ari Imam Ghazali teh kuruna lebih tipayun daripada Syekh Abdul Qadir. Mentak aya thariqah naon? Ghazaliyah. Imam nu nyokotna Imam Ghazali. Urang mah Qadiriyah we, nu hampang. Tong ripaih itu bisa mah. Satariyah entong lah. Da seueur kan tarekat Mu'tabaroh teh. Urang mah nu hampang nu eta. Thariqah Qadiriyah nasabandi panghampangna eta dikir 3. Astagfirullah la ilaha tilu. Ini teh ngan kodo peutingna. Da kitu. 3 kan. Nu sajen mah teu aya bareurat kabeh. Kusim guring dipelajari. Bareurat kan. Coba Idrisiyah, coba Syadiliyah geura. Ya Allah, teh Allah. Ilaha illallah. Ayo, dah kopi teh kaburu keneh atuh. Kadang sange keur diuk ning hadiahna ge bari naon? Bari leumpak wawannya. Paingan atuh. Tuh orang 1 poin atuh kacana ilmu manfaat. Abdi maruku terek tarap teh nama. Allahu Akbar. Bar teh pas nepi dampal kana lutut. Bar. Keren. Allahu Akbar. Sumadu rohataika ala rukbataika tuh. Kemudian simpan 2 telapak tanganmu di atas 2 lututmu. Jadi di mana-mana ge sami, ruku mah nyimpen dampal dina lutut lain dina bincurang. Martosannya bilih keluarga orang masih kena dina bincurang. Salah tah lain tong kitu nya harus tegenaheunnya. Diplomatis kirang cocok tak kitu teh, tak kitu nyarios nanya. Nah karena nyahuanan abdi geus teu heula lahir pada Firaun ge tiba heula lahirna. Bapak ti Imam Ghazali dina kitab Bidayatul Hidayah abdi ngaos kamaringan lapada mah poho. Ruku teh nyepeng naon? Nyepeng tuur lain bincurang. Jadi makruh sabab tabrakan jeung sunnah pajeje. Hana apa itu? Teras wa asobiuka mansuratun. Jarina digelarkeun. Jadi si jari teh dina tueur teh kieu. Teu kengeng dipeureupkeun. Allahu Akbar. Geus miluan MMA Pak. Digelarkeun mansuroh. Pak nya kieu. Mansuroh sunnah eta. Wansib rukbataika. Kemudian 2 lututmu luruskan. Maksudnya kieu punten ya. Jadi lempeng kita lempeng. Sok aya nu ruku teh kieu. Makruh eta. Kudu lurus, tuurna lurus. Wansib. Lempeng, tahan. Nya. Lamun ruku kieu kan. Loh. Eta mah kos gerakan fitness. Lain ruku olahraga. Kayak mangi geura di lemurnya. Amun teh di lemur keur di luar geura. Bakal seuri dah. Wah bener ya jelema teu ngaji. Eta urang jadi bisa ngomong gitu gitu. Orang ini bertiga ngaji nih. Wah.
Saya cek si emas teh. Oh, ruku saya lihat. Ya. Ya, Mas. Gitu. Wa mudda dohroka au unukoka warosaka mustawiyan kasopihatil wahidah. Kemudian tulang punggung dan kepala itu harus rata seperti satu papan. Tidak boleh celenge. Mas tahu celenge? Kudu lempeng tongong jeung punuk. Lempeng. Bah. Punten katukangannya Pak. Dan nasibna. Lempeng. Mudun teuing makruh. Kadenya sujud naon ruku naon teuing? Tungkul teuing, Pak. Kos pudunan saronge. Makruh. Celenge kos orai kobra naon deh? Mohon. Jadi lurus. Tulang punggung dan kepala lurus, rata. Tangan megang naon? Lutut. Tongong jeung sirah rata, lurus. Pandangan karena tempat sujud gagah can beres. Aya keneh kieu. Wajabi mirpakoika anjan baika. Dua sikutmu jauhkan dari dua lambung. Nah, lalaki mah kieu. Jadi sikutnya kudu jauh tina naon? Tina cangkeng. Pajejen. Ya, sunah eta. Lamun lalaki rukuna kieu tah. Pika sebeleun. Udah mah praktek hese. Lajeng wal mar'atu latap alu dalika, perempuan tidak boleh seperti tadi. Bal tadumu ba'doha ila ba'din, perempuan mah sabalikna. Laki-laki kakina kudu berjauhan. Renggang. Ukuran 1 jengkal, Mas. Masing-masing ya. 1 jengkal. Perempuan mah rapat. Kasih tahu istri ya kalau belum tahu. Nah, makanya beda. Pan urang mah boga endog, man. Kita punya telur yang harus diamankan. Itu aset masa depan. Kenapa laki-laki kakinya harus renggang? Karena mengamankan aset telur. Kenapa perempuan kakinya harus rapat? Karena kalau perempuan kakinya berjauhan, takut muap. Wah, bahaya karena karpet. Kedua, laki-laki sikutnya jauh tina naon? Tina lambung. Perempuan mah harus gini nih. Siku nanti kudu ka jero. Nah, make beda. Siku urang mah keluar karena tampil tanpa beban. Ari awe mah boga gunung tuh nyeleun. Ada gunung kembar, Mas, yang harus dijaga. Jangan pulang, Mas. Tenang. Kita tak beda, nah. Pamegat masih kuna ke mana? Keluar, perempuan masih kuna ke mana? Itu sunnah. Tuh kan. Kunaon Imam Ghazali menekan ieu sabab sunnah itu keuntungan ibadah urang. Kan fardu nama eta mah modal. Manya usaha balik modal eueuh batian. Goreng atuh. Dina Al-Baqarah mah bi sama starobihi angpusahum, itu seburuk-buruknya perniagaan. Wakul. Nah, apa yang harus dibaca dalam ruku? Bacalah kata Imam Ghazali subhana rabbiyal adim. Di dieu mah teu make wa bihamdi. Jadi upami aya nu ruku subhana rabbiyal adimi wa bihamdi fathul muin Syekh Jainuddin leres. Aya nu ruku subhana rabbiyal adim eta mah imam tarawih. Pangarah ganjang. Bahkan imam tarawih mah cukup subhanallah. Amin. Allahu akbar subhanallah. Allahu akbar. Subhanallah. Ngan capek ta ibadah Allahu akbar. Aya salat ka ngesang atuh da ajana. Kos ka beri juri gitu nya. Subhana rabbiyal adim. Lamun aya subhana rabbiyal adim, oh Imam Ghazali. Subhana rabbiyal adimi wa bihamdi Syekh Jainuddin. Bener dua lagi. Nu makruh mah nu teu maca we.
Allahu Akbar, cicing. Kok saya melapar? Baca sunnah. Sabaraha kali? Salasan 3 kali. Berkali? Berarti lamun hiji makruh, lamun maca 2 makruh. Sebab sunnahna saberiji? 3. Fa in kuntamun paridan faziyadatu ila sab'in wa isrina hasanun. Kalau kita sholat sendiri, kata Imam Ghazali, membaca subhana rabbiyal adimnya 27 kali nu encan teh. Berapa kali? Kan ieu wajah-wajah tukang tahajudnya. Membahas ceng masuk apa-apa. Sok ngawe apa nanya. Ngerasa aja atas dugi ti surade atas abah mana mereka tahajud. Tuh gitu rek kaya saya tuh. Paep tahajud nganggo kunut. Aya tahajud jam 8, duha eta mah. Ketika kita sholat sendiri, bade tahajud, bade duha, atawa sholat duhur nyalira kasiangan, sok diajar enak. Mulai besok, mulai malam ini, subhana rabbiyal adimna sabaraha? 27. Eta teh bari ngolahragakeun cangkeng ka. Genah. Bah Komar, kantos can 27. Tuh kan, kolot ieu teh. Dapan ayeuna cenah menang ilmu. Baep kantos can. Acan sami. Pamil tati nangrang Jampang Tengah tos can. Tah can. Haji Maulana talaga wah katingali wajahna geda. Pasincan. Tuh kata Kang Haji di Senang Lango 27 kantos. Tah can. Ai nikah 4 kali. Ampurannya mah nyaritakeun kalakuan itu. Katingali na wajahna Kang misalna. Katingali aya gambar gitu. Kang Unas kantos 27. Oh benar, Allahu Akbar. Ya, Pak Jajennya jika nanya. Pak Jajennya 27-nya. Ya, benar 27 kilo. Keun panamihan ilmu. Salatnya lira tapi awas jadi imam macem-macem. Gagal paham, salah ngadenge. Dia jadi imam Allahu Akbar 27 dipecat. Temen. Kayak diharap imam harus tahu situasi dan kondisi. Kecuali pidato heula hadirin. Kita berjamaah spesial siap? Bagaimana Pak Kiai? Rakaat kahiji suratnya Yasin. Setuju? Harus nemalan tak? Setuju. Harus bicara, harus menjawab dengan kata-kata, tidak boleh dengan isyarat. Setuju Yasin? Setuju. Rakaat kedua tabarok, setuju? Setuju. Tasbih ruku 27, setuju? Setuju. Mulai cek jamaah, imam sorangan. Kabayang. Cek makmum keheun. Aing penting aya mimitian Piala Dunia. Maka apa jadi ngabejano kitu itu nya. Kena Kang depan TPRI. Hari orang mah teh kaburu nonton Pak de. Bagian di jalan wae kitu nya. Da kahartikeun eta. Nonton bola mah duit bea, kopi imet, udud celong, komo aya nu ngadon teu barang bawa. Geus kacau eta. Mending ceramahnya cep rambutnya roma muda ngaos tingali. Solehnya anak ramana. Nuhun ramana teh hoyong ngiri ngaos. Etika kolot anu kurang kudu diturut cenah ieu teh cenah izin we bilih engkin ngaos deui malam Jumat teu wawartos heula kali teu kedah wawartos etika kolot kos pamamatnya haritanya mahal gaduh anak soleh ngajejehkeun bapak yang ngiri ngaos ka semah dalam itu rumah muda dai kondang lah gagabelin bangsa urang ya siluman. Paham? Jadi mungkin mah upami sholatnya lira, coba jajal. Ayeuna tahajudnya 2 rakaatnya. Rakaat kahiji Al-Baqarah. Kedua Ali Imran kan. Oh padina tahajud mah kuliah kulhu teh Nabi ngajarkeun jang pemula baheula. Urang pemula kan kuliah naon?
kaleresan aya nu hafal waqiah entos rakaat kahiji waqiah rakaat kadua ar-rahman kitu. Buka Qur'ana ya ayyuhal muzammil kumil laila illa qalila nisfahu setengah malam pakai awingkus minhu qalila atau kurang daripada setengah malam da moal bisa nangtung lila kulhu mah. Tapi bisa kulhu oge ngan 12.000 leuwih lihat tibatan yasin tah aja anang tahajud sok yasinnya oh manehna maka ya Allah pas urang kaditu keur tahajud yasin tahajud nate tapi ayat hiji we hayo yasin kunaon kaituna teh nyaho gejol nu haji teh sabaraha balik upami salatnya lira subhana rabbiyal adimna sabaraha 27 itu kan namahan ilmu Kang di mana ilmu agama namahan pengetahuan Islam bertambah yakin barokah rizki bakal ditambah ku Allah otomatis namahan jabat mah sih namahan penghasilan namahan isi namahan piomong ya banget neng tuh teruskan sumar pak rosaka hatta tadila ko iman. Kemudian setelah selesai ruku, kemudian angkatkan kepalamu sehingga berdiri tegak. Warpa yadaika bangkit dari ruku teh sambil ngangkatkeun dua naon deui? Dua tangan. Sami Allah bari ngucapkeun qailan sami Allahu liman paham. Sunah eta teh. Ari itidalna mah rukun. Ari rukun nama rukun ngangkatkeun tangan sunnah maca takbir sunnah maca sami Allahu liman hamidah sunnah subhana rabbiyal azim sunnah pan di antawi syarat salat teh kudu bisa ngabedakeun mana rukun mana bukan. Lamun aya jami salat ditanya mana rukun salat teu ngajawab teu apal mana sunnah salat teu apal bisa jadi salatna terancam tidak sah. Kitu kudu ngaji. Mas, kenapa diam? Resep janggotnya carang. Kamana we ngomong teh. Pan jamaah engah padanya ya Allah. Jadi mengangkat dua tangan sunnah. Pada ruku ya, ngucapkeun Allahu Akbar sunnah kana ruku. Kemudian ayeuna maca subhanarabbiyal azim sunnah. Kemudian ngangkat tangan setelah ruku kana i'tidal sunnah. Kemudian ngucapkeun sami Allahu liman hamidah sunnah tangarah kitu salat teh apal. Ditanya di berebet teh sunnah won wajiban gawe. Jadi kacau. Mah jadi sunnah kabeh. Fatihah sunnah gitu. Faidah stawaita qaiman. Ketika kamu sudah berdiri tegak, berdiri lurus, pakul baca Rabbana bareng tuh Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'im ba'. Itu ba'du tuh waqaf raum tuh ahlina. Ba'. Coba we surat anu pondok. Wal asr. Wal asir. Innal insana husir. Wal asr. Wa nyakangnya bener Kang pilih lepat wal as innal insana lafi khusr inna anzalnahu fi lailatul qadr qala sugrona kudu beunang heula tong waqaf model ieu min syai'im ba jadi dalna teh laun mohon tamu balik ge balas salah teh amma ba'du salah teh amargina waqaf. Nah maka kusabab urang mawaqaf raum hese amma ba'du maka sok dibarengkeun mangga sok reungkeun akang. Amma ba'du paya ayyuhal hadu jadi wasol urang mah keukeu. Taros engka akang haji tah Cibalung. Mensiasati bisi waqafna gagal diseungseurikeun ku ahli qiraat geus diwasol. Mau cari aman. Amma ba'du faya ayyuhal hadirun sauda teu salah da kitu amma ba'du. Carana eta mah mensiasati
Daripada ngagubrak amplot kuno teu pira. Kadang wakaf salah ngurangan 1 juta. Amma ba'd. Tak kidalang tah likirat mah. Warma muda mah komo da eta mah setelanana. Tah balagadona tah wakaf mah. Tiap aya warung wakaf. Balagadona mah lieur urang. Naon cenah wakaf eta lieur urang turutan. Aya warung nasi wakaf. Aya imah janda. Aduh. Balagadona lain teh nyangka. Sadadi bade nurutan ijazah. Eta dua ananya. Rabbana lakal hamdu mil'us sam. Menang mil'a tong pas ya. Ulah sote mil'i. Ayeuna maca mil'us samawati silahkan. Bade mil'as samawati silahkan. Tong mil'i we hiji. Teu meunang. Wa in kunta fi paridoti subhi faqra'il kunuta fi raq'ati saniyati fi tidalika minar ruku. Kalau kamu kata Imam Ghazali dalam sholat fardu subuh maka bacalah doa kunut dalam i'tidal rakaat kedua. Jadi maca kunut naon sun? Tong pasea ke. Da sholat di Mekah di Madinah mah moal naon? Moal kunut di ditu. Nu bener atuh hayu ka ditu. Kita percaya imah kitu nya. Ngaran di Masjidil Haram, di Masjid Nabawi pasti moal naon? Moal kunut ngan imamna da lulusan umul qura ngolotok madhabul arba'ah ngan imamna ketika i'tidal rakaat kedua imam di tanah suci mah pasti jedana lebih lila daripada rakaat kahiji. Ternyata imam tersebut memberikan kesempatan kepada makmum yang bermadhab Syafi'i untuk membaca kunut. Takin pami di tanah suci kunut teh baca sorangan teu kudu ngangkatkeun leungeun kana sunat. Allahumma hdini biman hadait. Teh kudu eta dika. Kunutna eta mah kunut anu puguh sakieu ge jadi kunut mah. Sakieu ya. Allahumma ighfirli wa li walidayya. Meunang kunut. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina ada. Jadi kunut teh kitu teh jadi. Ngarang sorangan ge teu naon. Allahumma zawidni jaujatan solihatan goniatan bangkokan ala indiaan. Kakarina kapuran wasahrini princesan menang kan. Besar tuha boga mobil boga gedong sawah lega gablek. Tetahin ijazah eta kade diamalkeun nyiar-nyiar. Nyieun ku sorangan. Jadi teu kudu ngacu kadinya. Oh geuning durasi waktu ti Imam Masjidil Haram teh sakieu abdi mah doa kunutna ieu we. Rabbana atina fid dunya hasanah. Entas. Tak kaburu ruku geus tong dibaca sapatong di mah. Gawe subuh isukan. Eta teh Kang aya cerita lucu baheula mah santri teh nya. Muhun aya jalmi gaduh istri 2, Bah. Aya jalmi punya istri 2. Yang pertama Surtijah, yang kedua Hasanah. Selalu berjamaah di rumah. Suami pasti jadi imam kan? Setiap berdoa pasti doa sapu jagat. Rabbana atina fid dunya hasanah. Aya sabulan mameureunana istrina teh ngan cicing we. Geus sabulan teh langsung aya obrolkeuneun cenah mamah. Nah, aya teh berat sabelah cenah tiap ngadoa teh ngan hasanah we cenah. Atuh kali-kali mamah cenah sebut. Oh, neng eta malin ngaran jami cenah doa teu hayang nyaho pokona. Oh, raster kuat harimau ujung kulon dilawan. Pokona mah lamun engke mamah teu disebut mamah mah kajen balik ke bapak. Dan kepala rumah tangga harus punya siasah dong. Langsung siap. Aminan. Rabbana atina fid dunya surtijah. Fil akhirati surtijah. Seuri langsung bojona. Ta ieu suami adil cenah. Aya we ngomongin. Teu meunang eta ngarobah Quran. Eta teh Al-Baqarah ayat 201. Nah, intermezzo eta mah. Kemisinya gaduh bojo ngaranna naon? Hasanah. Bah. Begitu.
baca kun. Jadi anu bermadhab Syafi'i dina i'tidal rakaat kadua salat subuh sunnah membaca. Lamun teu kunut wayahna kudu ditambal ku sujud sahwi. Dua kali. Dina Fathul Muin juz pertama watusanu sajdatani kubaila salam. Jadi sujud sahwi mah 2 kali. Begitu tasahud akhir menjelang salam manehna mah tong naon? Tong salam. Berarti naon heula? Sujud sahwi 2 kali bacaanana subhana mallayanamu walayashu Allahu akbar sujudi kakarak salam. Nah margina ninggalkeun sunnah abad. Ya Allah ya Rabbana. Sumasjud lajeng. Aduh nyantai nyaritakeun salatnya. Nah, ngaji eta mah jang muharaman mah salat yang makin ulah sok fokus kana judul muharam. Dur nyaritakeun muharam sejarah Nabi Musa membelah laut teu angeus di sejarahna teh nya. Muhun da kaburu pegat so. Itu nya ingetanana poho deui talaran. Teu nyamu. Geus muharaman mah memperbaiki naon. Opan muharam teh meureunan eusina mah syukur. Beres teh. Syukur naon? Syukur ka Allah atas nikmat urang nepi umur kana tahun baru 1448. Ayeuna malam Salasa pan. Tanggal hijina teh. Nyunut obor tuh. Sok rame ning paweuna mah. Besok tara di kota. Teu aya nya. Apa di jambatan eta bah? Tahu pame nyunut obor teh eta teh simbol bahwa orang dinya teh masih kena mapan ekonomina. Naon cirina minyak tanah kabeuli. Nun kitu we. Maksudnya tong nyalahkeun batur Kang make dalil nu pantes. Oh, orang-orang mapan. Mahal mana minyak tanah jeung biosolar? Minyak tanah sabaraha saliter? 20? Opat. Ari pertalit sabaraha? Ya jadi mahal mana? Orang mapan kan? Ari harga 24.000, harga pertalit, harga Pertamax Turbo. Pertamax Turbo, ai Pertamax Turbo subsidi non subsidi. Ning teh orang mapan. Pira ku teu ngarti. Dapat deukeut jeung Dex Light. Jeung Pertamina Dex 24.800. Ning apal panta di peuting meuli. Ngabalik ngaji dicocokkan. Kemudian sujud. Mukabiron. Sujud juga sama. Ketika dari i'tidal menuju sujud, sunnah membaca takbir sunnah. Ngan bedana kieu goiro rofi'il yadain. Tidak boleh mengangkat 2 tangan. Jadi ketika menuju sujud hanya sunnah membaca takbir, tidak sunnah mengangkat 2 tangan. Allah so aya kanu kitu kenae lah ketoe. Madalam yuk ngaji malam Jumat. Nah, teu geunaheun salat maneh. Aya kitu eta. Moda kudu akur jeung aturan, Pak. Jadi upami bade sujud mah teu sunah ngangkatkeun naon? Ngangkatkeun panangan. Sunah sote tadi dina takbiratul ihram bade ruku cengkat tina ruku 3 tah. Kaopat engke tina tasawuf awal menuju rakaat ka 3. Dakur 4 sunah ngangkatkeun tangan. Jadi anu sok biasa bade sujud ngangkat kenaon kan atos we ena bade geus ngawas pas rek ngangkat ulah sia kitu. Tong nyebut ulah batal ke salat. Refleks anjing geus terbiasa bade sujud sok ngangkat kenaon pandangan kurang ngaji fikih teh tadina pas rek ngangkat tahan makruh sia teh ceuk leungeun teh batal tuh teh ngomong. Kosna salat tiluan bajajang, baceng, pade, tiluan gitu. Ting kumaha eta salatna? Tiluan. Pas keur salat liwat orai. Cek baceng teh. Cek pade teh. Tong ngomong tuh batal. Cek bajajang teh bari tarik hadena aing teh ngomong. Atuh batal kabeh. Ya gitu Pak Ade. Lucu dah. Dina fikih mah banyak cerita dah. Nah, namanya. Aya jama batal jadi imam eta teh sunnah.
nutupan hidung bari ngaleos geus ngaraji panai namanya aya imam ngaleos hitutnya cenah ulah sanajan geus nyaho ulah nah gitu. Bagaimana praktek sujud yang sesuai dengan hukum? Praktek sujud dalam rangka wasjud waqtarib, atau dalam surat Fussilat wasjudu lillahilladzi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Wadu awalan alal ardi rukbataika. Yang pertama disimpan adalah dua lutut. Jadi pertama nepi teh naon heula? Tuur heula. Tuur geus nepi, lutut ayeuna geus sampai kakarak sumayadaika, kemudian dua tangan. Setelah dua tangan nyampe sumajabhataka, kemudian tarang anjeun jidat maksupatan terbuka la bihalangi kopeahin wasorbanin. Teu meunang dihalang. Lamun kieu tah jiga tukang burayaknya. Lamun pake peci kieu ieu teh sah sujudna. Sabab teu maksupah, kudu naon? Kudu terbuka. Ulah kahalang ku peci, ulah kahalang ku sorban, ulah kahalang ayeuna ku rambut tebal. Kudu terbuka tarang maksupah. Pami aya jami sujud terhalang peci tarangna teu sah sujudna. Harus diulang maksudna. Lamun teu diulang berarti batal salatna. Nurutan artis India di bulan ku sorban pinuh teuing kana halis atuh teu sah sujudna. Tarang mah terbuka identitas kaciri kan jami tukang sujud mah tingali cahayaan kang tarangna teh sanajan sajan teu beda aya aura sujud aya aura kasih eta mah jeung Paridwan atuh sok kitu ka batur teh nya. Bah jadi tarang teh kudu naon bah? Kudu terbukanya ulah kahalangan naon. Kumaha lamun aya jami tidak gor tarangna kana kareta? Tong kagok nyeun jantung. Diperban we tertutup naonna. Nah, kemudian sujud eta mah sah, da aya elat aya teu damang. Bisi kitu nya. Tuh sah ta maneh salat. Namargina eta perban tarang. Wah maneh ngajina can beres. Meureun kitu nya malah nanti. Padahal nu dieureun teh kiai. Sok macam-macam ari aib ampun heuh abung kana mamekeun ka bengkel manehna main gedor we kitu nya aib teh mana abdi teh ustad cek maef teh punten mereka cai heula kitu pahamnya. Jadi praktek sujud teh nu pertama nepi teh naon heula lutut tuur kemudian dua tangan geus dua tangan nepi namanya naon tarang. Wadu anpaka ma'al jabhah mun tiasa mah tarang jeung hidung bareng kahanapna bareng ulah tarang heula karak naon hidung mun bisa tarang jeung hidung teh naon bareng nepina gitu. Acting aek paneuri teh naon irungna ka warung heula tuh kan sok aya tara nu sujud leungeun heula kahanapna nya aya nya kieu Kang sok aya nu rek sujud teh leungeun heula siga rek ngarongkong saha bojo bojo kan gitu nya jadi sunah nepi teh naon heula ieu mah tibalik sok aya naon heula tangan heula eta teh makruh kan makruh teh gara papangihnya sok rupa-rupa da ageunang ngomongna kudu kieu Gusti nuhun abdi mah dipasihan ilmu ku Gusti ngalangkungan majlis taklim ibadur rahman coba lamun teu ngaji abdi mirip si eta nya jadi telak-telak teh jiga kingkong sok tempo lamun anu sujud leungeun heula nya kabayangnya jika nu malam Jumat adegan tertentu tadi kan nya udah mas kamu nu badag nya ngarongkong teh pantes da Allahu akbar beranya masnya resep mas teh manis senyumna ke segula pasir gitu tapi be aku sireum wajapi mirpakoika anjan baika. Nah
Ketika sujud, dua sikutmu harus renggang dari lambung sarua kan. Urang mah pameget lamun sujud sikutna tong ada ka dieu, tong rapet, harus renggang. Jauh. Wa akil batna ka'an pahdaika. Kemudian angkat perutmu dari dua pahamu. Jadi kade laki-laki lamun keur sujud perut ulah nempel kana naon? Kana paha, kana pingping. Lamun perut nempel kana paha makruh. Jauhkeun urang. Kudu kita nongeng. Apal bedil lodong? Bedil karbit aya? Bedil karbit tingali. Kieu kan? Nah, ayeuna balikeun. Sirah di mana? Dihanap bujur ka mana? Ulah ngadepong anjing. Sekarang ngadepong anjing. Siga gauger moyaan. Kieu tah, bujur ka luhur. Ketika buang angin pan lepas kana palapon. Upami perempuan wal mar'atu la taf'alu dalik. Perempuan mah jangan melakukan seperti laki-laki. Perempuan mah dua sikutna kudu naon? Kudu rapet kana lambung, perutna nempel kana paha, tinggal kitu. Bolak-balik. Bah, sujud bah. Punten di piwarangnya. Bah ti luhur bah mimitian. Turun bah. Turunna naonan nyampena. Terus dua panangan terus. Nah, kitu bener bah. Sikuna. Ade bener. Ya Allah. Nya upami istri mah sikuna kudu naon? Rapat. Ieu teh tugas urang ilmuwan istri panto salatna. Tingalikeun. Tenang Kang, abdi mah tong salatna cenah adusna ge dipantau nya. Baru der deui diwes. Ampun eta ius. Tingalikeun oh bojo abdi praktek ruku sujudna can tepat wartosan mah menang ngaos wengi tadi tak kieu mamah mah da perempuan oh nya tah rapatkeun nya sikuna naon sababna pan aya tunyeleun mamah mah eta oh pan praktek ngempeng papa teu dewasa adalah lagi mah dia orang teh kakolot teh nyusu teu kira dewasa mentak urang mau dicarekan ke cicing we da rumah sakang ayeuna menanyakeun anyar keneh Kang cenah lamun salaki nyusu ka pamajikan jadi mahram teu lamun salaki cenah nyusu ka pamajikan jadi dulur teu dulur ti mana sih teh eta pan cenah lamun nyusuan budak batur pan jadi anak sia mah teu ecreg lamun nyusuan batur jadi dulur jadi mahram jadi anak lamun nyusuna budak umur 2 tahun ke bawah hari sia sabaraha tahun pan maneh mah 30 eta mah teh jadi mahram mereka gantung berang peuting malam Jumaah deui teh nya heulah balik gaskeun we mama geuningan papa nyusu ka mamah teh jadi mahram ente memang nu jadi mahram 2 tahun ke bawah mentak hati-hati ka istri urang jangan sampai menyusui anak orang lain anu usiana di bawah mentak bener waktu Nabi Mi'raj ningali kaum perempuan digantung susure di neraka eta sok nyusuan anak batur tanpa bebejaka salaki kan jadi mahram bahaya komo sok nyusuan salaki matur cek salaki na yang gejanso bos cabuk ya Wado yadaika alal ardi hadwa man kibaika. Bah, balikan bah. Simpan 2 tanganmu di atas bumi bertepatan dengan 2 pundak. Sujud. Bah kurang tukang seetik pandangan bah. Pandangan. Jadi kita pandangan suku nih cek. Jadi bah, tos bah. Jadi pandangan teh kudu bertepatan dengan 2 bahu. Ya, ulah hareup teuing ulah naon teuing. Coba be hareup bah pandangan hareupkeun pandangan nu. Sujud pandangan dihareup. Tah itu teh ngaji. Praktek ieu lain apa maksudnya? Aya nu pandangan ka mana? Aya nu tukang teuing bah higra. Perhatikan bah. Henteu pandangan di tukang. Oh, gitu. Salah didinya bari tukang bah.
Eta teh teu ngaji di Kang. Tetap kudu bertepatan jeung ieu wan. Sujud itu berarti juga nu aneh emang ilmu teh nya. Tinggenaheun sigan ngomongna. Wala taprus diro'aika alal ar. Kamu jangan menghamparkan dua sikut di atas bumi. Bah. Sujud kieu teh makruh. Sikuna teu diangkatkeun sederajat jeung telapak tangan makruh. Hamba. Bener. Geus praktekkeun sujud mah gantengnya. Wakul baca we doana subhana rabbiyal a'la di dieu mah teu make bihamdi. Salasan 3 kali kadeta. 3 kali. Samun sakali makruh, 2 kali makruh kudu 3. Aw sab'an atawa 7. Sorangan sok jadi imam dipecat kira. Aw asron atawa 10 mangga. Bade 3 mangga, bade 27 cara tadi mangga. 7 10 27 we cara kali. Hade eta margina hadisna sing emut daun Nabi dina iana juz kahiji aqrabu ma yakunul abdu mir rabbih wa huwa sajidun fa aksiru du'afi. Hamba yang paling dekat kepada Allah kata Nabi adalah hamba yang sedang melakukan sujud. Maka daun Nabi perbanyak doa saat sujud. Tapi kade jangan salat sorangan. Dur jadi imam. Sujud subhanallahi a'la 27 maca hijib iraha hanyatna sirah batur. Lamun salat sendiri sujudna sing lami. Kata Nabi hamba yang paling dekat dengan Allah adalah hamba yang sedang melakukan sujud. Maka perbanyaklah doa saat sujud mengpeung deukeut ka Allah. Lamun bahasa Arab silakan doana dibaca di lisan, lamun doana bahasa Indonesia atau bahasa Sunda cukup dalam hati karena lamun dibaca di lisan jadi batal salat. Kusuna ya Allah. Ya Allah. Naon saya teh cing malaikatnya? Ya Allah, aduh. Kolebatan wae wajah sia teh ya Allah. Tadi papangnya teh keur melicain. Ya banyak? Ya. Salah jeung ini kuna paridan. Sumarpa ra'saka minas sujud. Kemudian mukabbiron hatta tadila jalisan. Selesai sujud angkat kepala dengan membaca takbir kada sunah ta. Sujud Allah, tong sami Allah eta mah. Allahu Akbar sampai duduk. Sing pas Allahu Akbar. Lagi Allahu Akbar kieu keneh. Tapi kecuali ilali bongkokinnya. Kecuali naon? Oh eta mah dah hese lempeng. Mah geus bawaan. Wajlis ala rijlika yusra wansib qadamakal yumna. Kemudian kamu duduk di atas kaki kiri. Di atas kaki kiri. Wansib qadamakal yumna, dampal kaki aina anu kanan wansib luruskan. Wado yadaika ala padaika, dua tanganmu disimpan di atas dua paha. Wal asobiu mansuratun, jari-jarina digelarkan teu meunang dipeureupkeun. Bah, praktek di bah, urang capek bah, bagi-bagi tugas bah. Ada kumaha siksaeun. Apa malik itu bah? Malikna ka itu. Nah, bah praktek biasa tos naon? Tasud. Nah, calik. Pas calik teh sampean kiri calikan, bah. Nah, gitu. Sampean kanan lempengkeun. Nah, kieu bener. Wansib teh. Kaki kanan tegak, kaki kiri didiukan, dicalikan. Keras. Jarina amparkeun di atas paha. Jadi ujung jari bertepatan dengan ujung lutut. Jadi dia ting ulah makruh. Kadikeun bah ka tukang. Terus ka tukang terus. Nah eta teh makruh bah. Hareup teuing bah ngarumpai ka handap tah gitu. Makruh dia bah. Pokokna mah ujung jari harus sejajar dengan lutut. Balik di bah puter di bah. Maunya nih buka golek. Ayefi bagus.
Hamburanya banyak. Ridhonya banyak. Ridho gagah bah. Wakul baca doana Rabbi gfirli warhamni warzuqni wahdini wajburni waafini wa'fu anni. Bisi aya kalimat patuker menang madrasah teu naon baca tos dituker-tuker tos nu baheula eta ti madrasah. Mohon kena da pugum berenteu. Nah aya bahelinya teh keunahnya. Nya kos doa jang mait ning Allahumma gfir lahu warhamhu. Dan lain kitu bener mah ti Nabi mah Allahumma gfir lahu warhamhu wa'fu anhu wa'afihi. Ti Nabi nama sa tinggali kitabna. Kunaon jadi kitu? Teu ingat tuh, teu apa taroskeun we. Ti mana mimiti sumberna eta. Dan nu bener mah Haji Anang wa'fu anhu wa'afihi. Di urang jadi naon? Tong ganeng geus doa aman. Daripada teh naon? Kata gitu ngomongna sing bijak atuh. Salah tak ulah kitu dawuh emihan. Pahamnya? Sumasjud sajdatan saniyatan kadalik. Nah, sujud yang kedua kata Imam Ghazali prakteknya sama dengan sujud kahiji kadalik. Summa tadil jalisan lil istirahati fi kulli raqatin la tasahuda akibah tabah. Sujud kedua bah, sujud kedua. Sujud kedua bah. Kemudian menuju ka luhur. Nah, tah calik ieu teh disebutna jalsah istirahah. Duduk baiklah, sujud bah. Punten ya bah. Naik bah ngajurung kunung ka luhur bah. Allah untuk kaluhur hanya nomi tong calik heula maksudna langsung ti handap kaluhur hanya ta langsung tati ta ieu teh makruh kan nu sunah balik di bah kena boga gareng Allah calik lah bah nah calik kelas kaluhur bah nah ta sunahna kitu disebutna jasa naon istirahat. Cegah apa calik pak? Ridho bah? Maksudnya pami ridho teh ngaos ngara manfaat ya banyak. Tong kapal saja banyak. Tak kumargi abah geus dititah wayana ke beres aja abah kudu ngulian ka abdi. Aduh banyolnya bah. Summa taqumu tuluy anjeun berdiri tuh. Wa tadul yadaini alal artu. Jadi sate acan berdiri dua tangan tekankeun kana bumi. Bah. Sujud bah, sujud, calik, kaluhur, tanganna tekankeun kadinya, bari hanyat. Nah, nekankeun tangan kadinya teh memeh hanyat teh sun. Ari abdi mah jarang Kang, Pak Ahmad, kali-kali sok make teh ge, ngajaranna ngalatih menang olahraga. Sang nepi kaluhurna gondrong. Pamikir nyobian apa niat olahraga deh jang ibadah jang umat atau lamun akang gering dah mah ngaji atau man lapor hanca atau meureun proyek di luar lapor deh gitu entak sehat doakeun sih sehatnya ya Allah ya Rabbana sok dicoba upami menang olahraga teh ati handap teh moal naon moal nekankeun leungeun Imam Ghazali moal ka dipake ceu teh seng genah kan. Tapi kedua mah dipake deui. Oh pas sunahna bisi lapurnya. Ya mah nyoba unggul gitu. Banyak gitu. Salat teh. Ya Allah, eta ngabebenah sunah na ge geus hese. Urang mah Allahu Akbar. Salat teh kos nahawan. Seak. Nepi. Salam beres geus ngopi deui. Salat cok. Ning gancang diajar ti baheula. Biar aku teh tapis. Wala tuqaddimu ihdairi laika fi halatil irtifa kadenya ketika bangkit ti handap ka luhur kade ulah ngaheulakeun salah saja dua suku aya nu kitu Pak. Jadi suku nu sabelah tinggalin dipaneurikeun bareng bawakeun Pak. Sujud Pak. Genah. Ka luhur Pak. Tapi sabelah sukuna sabelah heula nu sabelah dihandapkeun nih hanyat ka luhur bari jengke atuh. Tak aya nu jengke banyak. Aduh. Taya teh makruh, picilakaeun.
Ya Allah, resepnya yang ngajak kitab ipisnya. Wabtadi bitakbiratil irtifa indal qurbi min hadi jalsatil istirahat. Nah, Kang, ketika orang cengkati mana? Ketika orang cengkatina sujud, mulai maca naon? Takbir karena rek menuju ka mulai takbirna ti batas diuk istirahat. Jadi begitu, Bah. Sujud dah sujud. Nah, tabahnya teh, Bah. Tah hanya ti dieu mah tong maca takbir cenah. Imam Ghazali mah. Tah maca takbir ti dia sok kaluhur. Hanya atuh. Kaluhur. Tah maca takbir teh batasna teh ti batas diuk istirahat dia teh sebelum kaluhur. Wa muddaha ilanti sopir tipaika ila kiamika ieu takbir kaluhur ulah perek ulah stop tapi kudu panjang. Allah tapi kajeng tika lurus tika berdiri tegak Allahu Akbar kada imam na Allahan Allah ay akbar nanti dibaca mau tidak lagi takbir lain tahlil kadanya Allahu Akbar rona taphimkeun lain tarkib ya Kangnya taphimnya oh tuh kan genah aya dewan hakim Allahu Akbar. Pitesna jago na. Ulah gagah Mas Sufyan ge elem. Kolot dilawan. Mimitian leuleus peloy ayeuna mah 50 kilo ditinggakeun. Alhamdulillah jeung pagodeg. Salajengna wal takun hadhil jalsatu jalsatan khafifatan muhtatipatan tuh. Jadi diuk istirahat mah kudu sebentar. Jadi kieu sujud calik langsung. Jadi lah kieu Allahu Akbar karena geula ngahulang teu meunang eta. Eta mah disebutna ge duduk istirahat kudu langsung. Kecuali ke dina salat tasbih eta mah gae. Diuk istirahat pasti lami sabab rek maca subhanallah dan seterusnya 10 balik di dinya. Wa sholli rakaat saniyata kaula salat rakaat anjeun kudu salat rakaat kadua praktekna sami jeung rakaat kahiji mana paham rakaat kahiji mangka rakaat kadua sami wa id at-ta'awuda fil ibtida nah ketika urang salat rakaat pertama sebelum maca Fatihah kan sunat maca ta'awud a'udzubillahi minasyaitonir maka kata Imam Ghazali bukan di rakaat pertama saja setiap rakaat ketika akan membaca Fatihah sunnah membaca Alhamdulillah nang tarik tin namanya tong dikorikeun di sana mayarna Alhamdulillah sana mayarna ngomong tapi omonginnya sumajlis fi raqatis saniyati litasyahudil awal kemudian anjeun duduk dina rakaat kadua pikeun tasahud awal kumat praktekna wadhil yadal yumna fi julusi tasahud ala pahdil yumna cara duduk tasahud awal tasahud apa calik simpen panangan katuhu dina paha nah gitu kan wadhu al yadal yumna fi julusi tasahud ala pahdil yumna tangan kanan disimpan di atas paha kanan ngan makbudotal asobi nu kiri disebutkan anu kanan mah kudu dikepeulkeun kieu tah mah ngacung Bang ngacung mah kudu ke saya bojona makbudoh dikumpulkan jari-jarinya ilal masbiha kecuali telunjuk nah tong ka diacungkeun nah dihanap henteu rampaikeun ada keengganap tak gitu nu kanan mah dikumpulkeun kecuali telunjuk wal ibhama jeung jempol nah kunaon make dua dipisahkeun Imam Ghazali supaya membentuk angka 5 Arab kieu tah kieu bah kieu tah bah kieu bah tong kieu tah gitu disebutna bilangan 50 tilu angka 5 ieu angka Arab tilu jadi kieu tasawuf awal kita akhirnya kieu nya bah kitu nya bah tah jing bah tong diangkat kan can dititah eta mah patur siluhuma jari telunjuk jeung jempol mah di
dirumpaikeun bah teu meunang dikepeukeun cara nu itu mah tetep cicing ke bah tika subuh eta bah wansur masbihata yumnaka inda qaulika ilallah. Kemudian ia telunjuk kanan diangkat ketika kamu membaca ilallah. La inda qaulika la ilaha, tapi palebah la ilaha illallah tong kang angkat. Bah. La ilaha encan, bah. Sunnah ngangkatna kalimat ilallah, palebah la ilaha illallah macan sunat. Asyhadu alla ilaha illallah gitu. Nu ngangkat mah ieu. Tapi ngangkatkeun curug teh dina tasawuf salatnya keur dikir mah teu meunang la ilaha illallah. Eta mah. Ulah kade leuwihun keur dikir la ilaha illallah ilah. Pas sunat ngangkatkeun keur salat eta mah. Nya? Bisanya? La asyhadu alla ilaha nah illallah ngangkatna. Kemudian wada'il yadal yusra mansuratal asobi alal padisra. Ari tangan kiri mah teu aya aturan geus simpen di atas paha kiri. Wajlis ala rijlikal yusra fi hadat tasawud. Kemudian anjeun kudu diuk dina kaki kiri dina tasawud akhir. Coba ya. Akhir. Tuh kan tasawuf akhir mah anu dicalikan sampean mana? Sampean kiri. Eta mah tasawuf disebutna diuk tawaruk. Upami tasawuf awal mah disebutna diuk iftirash. Mutawarikan tuh. Jadi diuk atau duduk tasawuf akhir mah yang diduduki adalah kaki kiri, kaki. Mari ke itu, Bah. Tidak terdele, Bah. Nah, kaki kiri dicalikan bah tak gitu tanu kanan gitu benar nilap teu kudu nilap kabehnya bah ari eueuhan maramona nah gitu pas bah begitu ilallah bah lu tadi bah genah nyiksa batur teh ada ngesang kang kieu kieu teh da ngesang na mah lain praktek ku ditongton ku sararea bah cara tadi tasahud ilallah nah satu acan kalimat ilallah soca abah fokus karena tempat sujud ningalina. Nah ketika ilallah soca abah ningalina karena jari. Nah fokus. Tapi tong dikeker bah kita. Disebutna qasrun nadri, fokus pandangan. Kadieu lah bapanana. Socana kadieu lah. Asyhadu alla ilaha can bah oh can lulus bener teh tengah warung aing meneng ya Allah kiai santri kolot teh nya asyhadu alla ilaha illallah. Nah begitu curug ngangkat soca fokus kadinya eta teh isarah kana tauhid Gusti la ilaha illallah kitu tah abah. Wastakmilid du'a al ma'rufal ma'suro ba'da sholati ala nabi. Nah mungkin tos sholawat ka nabi doa nama baca ku sorangan seueur di tengah nage di antawisna jajaran katilu Allahumma inni a'udzubika min adabi jahannam wa min adabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamat wa min syarri fitnatil masihid dan seterusnya. Allahumma gfirli ma qaddamtu. Oh apa pasti dah tara dibaca jeung sajana insya data nama kadinya tinggal praktek saterasna. Mudah-mudahan ieu bahasan tentang praktek salat sing janten ilmu nu manfaat. Oge barokah ngaos ilmu tentang salat, tentang tatanan salat, hirup jeung kahirupan urang sing tambih barokah ti Allah Subhanahu wa taala. Astaghfirullah rabbal baraya astaghfirullah minal khataya astaghfirullah rabbal baraya